Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudhlilhu fala hadiya lahu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya Fatahu ya Alim, ya Fatahu ya Alim. As'alullah wa yazala bainakum wa bainal ladzina 'adaitum minhum mawaddah. Wallahu qadirun wallahu ghafurur rahim. Iz'an fi qalbi wa izzatan min hamika wa rasydan fi tawfiqika. Ya wafi ya man la tawfiq illa indah. Wallahu qadirun wallahu ghafurur rahim. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa minan nasi man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillah wallahu ghafurun bil Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha yaghfiru lakum salasan wa yaghfiru lakum salasan fayaghfiru lakum an ta'budu wa la tusyriku bihi syai'an. Al-Hadis. Hadirin rahimakumullah, para ibu jamaah ahli pengawasan anu kesimpulan di Pembangunan Rumah Darmani Sadayana. Puji senang syukur rasakan kepada Allah Subhanahu wa taala melangkungan majelis ilmu anu mulia Allah Subhanahu wa taala pamugi urang sadayana masih di panggilan istiqomah terutama sehat walafiat yang melaksanakan segala hobi kehidupan di alam dunia anu mengenaskan tenang menjadikan pahala atau ibadah ka urang sadayana. Amin ya rabbal alamin. Salawat sinar salam pamugi ka curah limpahkeun ka baginda termulia yakni habibana wa nabiyana kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para ulama, para sahabatna, tabi'in terlebih ka urang salawat umatna. Mudah-mudahan kabocoran kaluberan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin rahimakumullah, para ibu sadayana serta acan kana tausiah dan mau'idatul hasanah seperti biasa. Urang ngaoskeun heula, urang itikaf di masjid teras dilajeng ku sholawat Qur'aniyah sareng pantauan guru. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu an atakifa fi hadzal masjid sunnata lillahi ta'ala. Niat abi itikaf di ieu masjid sunatkan Allah Ta'ala. Yang saya meneruskan salawat Salatullahi wa salam ala man uhiyal Qur'an. Salatullahi wa salam ala man uhiyal Qur'an wa ahli baitil kiram wa sahbihi idawil Qur'an wa ahli baitil kiram wa sahbihi
suci jika Anda akan membaca ayat Quran kapan saja, baca Taurat terlebih dulu, jangan biarkan itu berlalu. Bacalah selalu Bismillah jika dari awal surah selain surah Bara'ah, karena sunnah bacalah Quran dengan tertil, bacanya pelan sambil memikir akan datang malaikat Jibril membawa rahmat bagi penzikir. Jika ada yang baca Quran sama mendengarkan, jika kita sama membaca, janganlah kita saling mencerca. Orang mahir baca Al-Quran sama malaikat Rahman. Orang sulit baca Al-Quran akan dapat dua ganjaran. Siapa senang membaca Quran, pastilah dia dapat ganjaran. Siapa senang bersimaan, dapat rahmat dari Allah. Barang siapa yang hafal Quran, nilai-nilainya diamalkan, orang tuanya diselamatkan, mahkota intan yang berkilauan. Jika selesai mengkaji, tutuplah mushaf yang suci, benarkanlah sang tanda cinta yang abadi. Itulah syair tentang Al-Quran, kitab suci kita muliakan, meminta Allah yang Maha Rahman dapat syafaatnya Al-Quran. Sholatullahi wassalam uhiyal Quran. Sholatullahi wassalam ala man uhiyal Quran wa ahli baitihil kiram wa sahbihi dawil Quran wa ahli wa sahbihi. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Hadirin rahimakumullah, alhamdulillah diawaskan ayat suci Al-Quran tadi secara bersama-sama di lajang buku Salawat Sinaran Qasidah pada Al-Quran, mudah-mudahan senantiasa cinta karena Allah.
Hadirin rahimakumullah. Salah sawiosna dina ayat Al-Qur'an ayat surah Al-Baqarah ayat 207. Urang rinci, urang bongkar secara ilmu tafsir sapertos kumaha isi kandunganna, secara ilmu akidah nyambungna kumaha, secara ibadah nyambungna kumaha. Ari Al-Baqarah teh naon hartosna Ibu? Sapi betina. Lamun bakor sapi jantan. Jadi gitu bahasa Arab Bu. Lamun aya ha tapi teu setiap ha. Baqarah aya haan berarti sapi betina. Muslimin muslimah, mukminin mukminah. Rata aya ha eta teh ciri ka perempuan. Lamun dina istilah ilmu nahuma muannas teh istri. Lamun muzakkar pameget. Jawana lanang wong wadon teh wong lanang wong wadon. Surat kasabeja Al-Baqarah teh 2, susunanana 2. Turun nama acak-acakan. Sabab lamun ditingali Ibu tina sejarah memang laras Al-Qur'an di Lauh Mahfuz teh kita sapertos nu Ibu dipegang mushafna. Di Al-Fatihah, Al-Baqarah, Ali Imran, An-Nisa. Cuman turunna ka Rasulullah di Lauhil Mahfuz kalampungan malaikat Jibril acak-acakan sesuai dengan kebutuhan Rasul dalam berdakwah. Karena Rasul ketika berdakwah tidak lepas dari wahyu. Wahyu itu Al-Qur'an. Jadi teu nyanyawanan sorangan. Sabab lamun nyanyawanan sorangan bisi salah, bisi sesat. Ada mantapna Allah mamparinan ka urang akal pikiran, gunakeun akal sebaik mungkin. Tekenging nafsiran Al-Qur'an, nafsiran hadis ku akal sorangan. Mak adahu minanar, cawis-cawis jalmi anu nganafsiran, nganerjemahkeun, ngartian, ngabongkar isi kandungan dalam Al-Qur'an ataupun hadis ku akalna sorangan tanpa ada sandaran ilmu, maka posisina eta teh dibenci ku Allah, dilaknat ku Allah. Matangna urang pergi ngaos, aya ngaos tafsir, ngaos fikih, ngaos ilmu tasawuf. Ibu hadirin sadayana, ternyata dina kitab Ihya Ulumuddin karangan Imam Al-Ghazali menghidupkan kembali ilmu-ilmu agama. Beliau memberikan sebuah statement atau keterangan bahwa ilmu yang wajib digali kita itu dibagi 2. Ada ilmu yang hukumnya fardu kifayah, ada ilmu yang hukumnya fardu ain. Ada kifayah, ada ain. Ari kifayah mah ku saurang ngawakilan sadayana di dieu eta fardu kifayah. Ari fardu ain mah wajib ke setiap orang, tidak boleh diwakilkan. Itu fardu ain. Yang fardu kifayah mana? Seperti ilmu tafsir, ilmu hadis, ilmu kedokteran, tabib atau kebidanan. Itu hukumna fardu kifayah. Wajib setiap orang di dia apal karena ilmu tafsir. Ngan kalau kita ingin tahu isi kandungan Al-Qur'an, maka kita wajib menggali ilmu tafsir, ilmu alatna. Yang sifatnya fardu ain secara garis pokok ada 3. 1 ilmu tauhid. Ilmu tauhid wajib ke setiap orang belajar ilmu tauhid sehingga membuahkan hasil keimanan dan ketakwaan kepada Allah yang mantap. Jangan sampai keimanan kita ada dalam kondisi keadaan yang tidak lurus kepada Allah. Katakanlah ada kemusyrikan, masih percaya kepada sesuatu hal selain Allah, kekuatan Allah, kudrat iradat Allah. Karena kata Imam Ghazali Ibu, di dalam nilai-nilai kemusyrikan itu ada 2. Ada yang musyrik tajalli katingali, ada yang musyrik khafi teu katingali.
Kalau musik yang tajali ketingali seperti dulu orang-orang kafir Quraisy menyembah berhala, menyembah patung, menyembah bujur sana. Kali bisa bujur ibu. Bujur sapi eta umatna ya Yahudi, umat Nabi Musa alaihissalam. Mata aya surat Al-Baqarah teh didinya ibu asbabul nuzulna. Percaya karena bujur sapi. Sapi keur sapi keur kieu disarua air suci dari Tuhan. Itu orang-orang dulu yang memusyrikan Allah. Padahal Nabi Musa dengan membawa kitab Taurat meyakini tetap la ilaha illallah, tiada Tuhan selain Allah. Cuman mereka lagi-lagi keluar dari akidah. Munculnya Nabi Isa sama ingin memperbaiki tauhid akidah. Turunnya Nabi Muhammad untuk menyempurnakan Rasul dan Nabi yang sebelum Rasulullah sama, utamanya menyempurnakan tauhid akidah. Kade pilih di dia ayah ibu atau caroge ibu atau putra ibu anu nyeleweng akidah. Contoh ya banyak anu rame Al-Zaitun Kang Panji we Panji anjeunna memang ayeuna tos dihukum tos lebat karena tersangka margi secara undang-undang tos lebat karena pasal penodaan penistaan agama secara hukum undang-undang. Secara hukum agama bisa saja menurut ilmu tauhid dia telah sesat karena menafsirkan ayat Al-Qur'an, menafsirkan hadis dengan akalnya sendiri tanpa dasar dari ilmu Al-Qur'an atau ilmu hadis. Menganggap adanya madhab Soekarno kan tak aya di ilmu fikih, tak aya madhab Soekarno yang terkenal cuma 4: Imam Syafi'i, Imam Maliki, Imam Hambali, Imam Hanafi. Di luar itu kalau ada yang mengatakan ada madhab Suhendar, ulah percaya. Bohong. Bisi kawas di Payun di mana? Di Bogor. Aya namina Ahmad Musadek, guru olahraga, ngaku sebagai nabi, menang wahyu di Gunung Sindur. Percaya we aya kelompokna di akhir zaman seperti itu. Tadi berarti akidahnya tidak kuat. Maka peryogi ibu menggali ilmu tauhid, ilmu akidah. Jangan sampai keluar sifat musyrik, apalagi yang musyiknya tajali. Yang paling menakutkan kata Imam Ghazali musik kopi. Musik kopi mah teka tingali ibu, teka tingali. Contoh, orang yang rajin ibadah, rajin sholat, rajin sodakoh, rajin puasa, tapi ternyata keluar sifat ujub, sifat riya dalam dirinya, maka kata Imam Ghazali dia telah musyrik kepada Allah. Kenapa? Karena ibadahnya bukan karena Allah, ibadahnya karena makhluk, berarti sama menduakan Allah. Kita merasa senang dengan ibadah kita, ujub, merasa bangga, itu sudah musyrik. Musyiknya musyrik khafi. Beda jeung tahadus binikmat kada ibu. Ada tahadus binikmat, ada ujub. Kalau tahadus binikmat membicarakan kenikmatan yang dimiliki oleh kita dengan tujuan nilai-nilai kebaikan. Apakah nilainya untuk berdakwah atau mungkin untuk memotivasi orang lain? Itu insya Allah bukan ujub. Kadang-kala kan orang sok aya ngarasa bangga punya. Batur mah terajin sholat, orang mah rajin sholat saheula tuh. Nah, itu ujub. Kalau riya, sesuatu hal yang ingin dipuji oleh orang lain. Kalau ujub itu datangnya dari diri sendiri, pujian dari diri sendiri. Tapi beda sama tahadus binikmat. Kalau tahadus binikmat menceritakan kenikmatan yang diberikan oleh Allah terhadap orang lain dengan tujuan ingin memberikan motivasi atau berdakwah. Sebab ada hadis, mandala ala khairin, barang siapa yang menunjukkan kebaikan, ningalikeun kebaikan dengan tujuan berdakwah, orang tersebut mengikuti kebaikan tersebut, maka pahalana kenging seperti orang yang melaksanakan kebaikan. Antara ngajak di share di grup ada pengajian di GSF, pengajian rutinan hari Sabtu, hari Minggu pagi atau hari Sabtu sore di share di grup teh.
Rata kadang mereka ngumpul. Insya Allah orang yang mengeser itu dapat pahala pula dari yang datang seperti biasa ke masjid ini. Karena itu menunjukkan, mengajak. Atau ibu bikin share di status. Share itu ulah makanan lainnya dan udah gak masuk itu kan. Dan memang itu ilmu di dalam marketing sekarang ini setiap pedagang tidak luput dari online karena zamannya teknologi. Maka kata orang-orang marketing, silahkan untuk memperbanyak setiap hari posting di status di Facebook, di Facebook, di TikTok, di Instagram, miligram, sentigram, sosial media, tapi tujuannya dagang. Ngan kade ulah nipu teh ari gambarna halus, posisinya bagus, tapi kenyataannya ternyata jauh berbeda dengan apa yang diposting di iklan. Maka itu sama dengan penipuan, goror. Hukumnya tidak boleh dalam jual beli. Insya Allah ibu, sering ibu posting pasti aja mesen 1, 2, 3. Karena segitu. Karena sering memposting, silakan ya. Apalagi kebaikan, ada quotes, ada kata-kata indah di share di grup atau di share di status, dibaca ke orang lain, termotivasi, jadi nilai pahala, jadi nilai ibadah. Itu ibu ya. Yang kedua, ilmu yang wajib paduain itu adalah ilmu fikih, ilmu ibadah, sholat, ilmu tentang bab toharoh wajib. Matangna alhamdulillah aya kajian khusus Pak Ustadz Dadinnya khusus ilmu fikih, bahkan para ibu dikasih selembaran kumpulkeun eta teh ilmu keur ceramah ge mangan sabaraha persen asupna ibu, mata perlu dicatat, perlu aya selembaran ngan simkuring horeang asa selembaran da sok aya di kepala naon we diomongkeun asal bener gitu. Posisina kumpulkeun ulah dipiceun lung ka mana-mana di sababeta ilmu. Lamun kama tiasa orang cari aplikasi, ada sekarang kitab-kitab fikih, download aplikasi, buka ta ibu. Sadacan bobo baca 10 menit. Gali. Ketika ada sesuatu hal yang ibu belum paham, ulah cicing, tanyakeun kalau paham. Belah dieuna kasih kuring, atanapi ka Pak Ustadz Anas, atanapi ka saha wae nu paham ilmu agama, bisi salah, sabab perlu penafsiran yang betul. Kalau di aplikasi ataupun di dunia maya itu mungkin bisa meragukan, silahkan tanyakan kepada orang yang lebih paham, Pak Ustadz Dadin dan yang lainnya, guru-guru kita. Nah, ilmu fikih wajib, makanya urang kali digecek ilmu fikih, sholatna kumaha, wuduna kumaha. Sebab itu yang bisa salah satu ilmu yang menjadi wasilah sahnya ibadah. Ibadah itu sama ilmu fikih ibu sahnya. Kalau ilmu tauhid untuk mematangkan keimanan, keyakinan, ilmu fikih untuk mempersahkannya ibadah kita kepada Allah. Yang ketiga, ilmu tasawuf wajib, kade. Ilmu tasawuf itu isinya ilmu akhlak. Akhlak itu hukumnya wajib dipelajari. Karena kalau orang tidak berakhlak, ilmunya tinggi, S1, S2, S3 sampai dia profesor, insya Allah tidak akan bermanfaat kalau tanpa akhlak. Karena banyak ibu saudara-saudara kita, orang-orang yang duduk di negara yang punya kekuasaan itu ilmunya luar biasa. Karena tidak memiliki adab, tidak memiliki akhlak, seenaknya dia korupsi, seenaknya dia melakukan perbuatan-perbuatan yang merugikan rakyat. Seharusnya membantu rakyat, membela rakyat, malah merugikan rakyat. Tate karena tidak memiliki adab, tidak memiliki akhlak. Belah dieuna panginten murang kali ajarkeun kumaha akhlak terhadap orang tua, akhlak terhadap guru, akhlak terhadap sesama manusia, akhlak terhadap sesama makhluk Allah. Kemeuna kucing ditajongan kepada teboga salah, tidak memiliki akhlak, tidak memiliki adab. Kecuali dina kitab fikih mah
anjing galak. Anjing galak teh tadi muliakeun ku Allah usara boleh dibunuh. Udah galak. Orang galak, orang itu galak atau macok mah kembali ngan bisi ngabahayakeun sunat dibunuh orangnya kecuali orang ibu kita mah khusus gimana orang ibu tempal orang ibu eta ibu ilmu tasawuf hukumnya wajib eta disempilkeun dina akhlak makana murang kali ibu nu sakola pelajaran PAI diantawisna terlepas dina elemen eta aya Al-Quran hadis, aya sejarahna, aya akhlakna, aya akidahna, aya fikihna. Panginten ibu ngalaman di sakolahnya. Telepasna eta, sabab eta hukumna wajib dimiliki, dasar secara dasar. Kadieuna panginten dina majelis-majelis ilmu, ibu dongkap kajian-kajian termasuk dina sonten ayeuna. Dasim kuring ge henteu ngan saukur akidah hungkul campur aya akhlak aya Al-Qur'an supados saling berintegrasi antara satu sama lain. Hadirin rahimakumullah eta secara secara pengantar. Anu bakal dibahas eta berkaitan tadi Al-Baqarah ayat 207. Nu mana uningan dina surat Al-Baqarah ayat 207 wa minan nasi mayyasri nafsahu bigha'a mardatillah. Di antara sebagian jalma orang-orang ada yang posisinya mengorbankan dirinya untuk mencari keridhaan Allah. Ieu ayat Al-Baqarah 207 teh ibu berkaitan asbabul nuzulna aya sahabat Nabi nu namina Suhaib bin Sinan Ar-Rumi. Sahabat Nabi ieu lebat kana asabiqulna awalun. Orang-orang yang pertama kali masuk Islam ada 30 orang sahabat, di antaranya Suhaib. Namun Suhaib ieu kurang dikenal termasuk ku para ibu panginten. Nu kenal teh Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Aditu da jeung sajabana. Taya Suhaib teh ibu seorang tadinya orang merdeka jadi abid. Abid teh naon? Hamba sahaya. Hamba sahaya teh diperbantukeun ku dunungan, tapi sifatna teu digaji. Dulu di Kota Mekah seperti itu. Namun karena Suhaib memiliki kecerdasan yang luar biasa, etos kerja yang tinggi, maka beliau diperdekakan oleh dunungannya. Jadi merdeka. Saat merdeka bebas, tidak dimiliki kudunungan, maka Suhaib melakukan suatu gebrakan yang luar biasa. Dia berdagang, bahkan sampai kaya raya di Kota Mekah. Tapi begitu dia kaya, hatinya beriman kepada Allah, mengikuti jejak Rasulullah. Beres Rasul hijrah ke Madinah, anjeunna ge hoyong hijrah ke Madinah. Ngan dicegah taku kaum kafir Quraisy, cicing mana di dieu. Harta menang di dieu, dagang di dieu, rek ka mana? Lamun mah bener anjeun rek mengikuti Muhammad jeung orang kafir Quraisy, maka anjeun kudu tinggalkeun harta jika ditu ulah dibawa harta. Karena memiliki keimanan yang kuat, Suhaib meninggalkan harta di Kota Mekah, ngalih ke Madinah mengikuti Rasulullah. Ketika beliau mengikuti Rasulullah, disambut oleh Rasulullah. Bahkan kata Rasulullah, kamu mendapatkan keberuntungan dalam melakukan perdagangan. Maksudnya apa? Perdagangan salah satunya menguatkan iman kepada Allah Subhanahu wa taala. Sehingga turun ayat ini, wa minan nasi mayyasri nafsahu tiga amardotillah. Bahwa Suhaib ini digambarkan orang yang memiliki nilai-nilai keimanan yang luar biasa, mengorbankan hartanya, mengorbankan dirinya untuk mencari keridhaan melalui hijrah. Nah, ini salah satu asal mulanya turun ayat Al-Baqarah 207. Anu jadi pertarosan naon atuh isi kandunganana ya ayat teh ibu. Maka isi kandunganana ketika ningali asbabul nuzul ini berkaitan bagaimana kita mampu dengan senantiasa mengorbankan diri kita, waktu kita untuk mengabdikan diri kepada Allah. Ari ibu tos yakin ibu teh hamba Allah teh? Yakin teh? Urang mah ngan saukur ngaku kan.
Da belum tentu cek Allah mah lain lah. Da ibadah nabi goreng. Rasul mah tos diangkeun ku Allah. Dina surat Al-Isra subhanalladzi asra bi abdihi. Rasul mah tos diangkeun jadi hamba Allah. Urang mah teu acan. Ngan saukur pengakuan, ngan saukur roja pengharapan yang mungkin oleh Allah bisa dikabulkan. Lamun orang hoyong ngangken jadi hamba Allah nulara saras sok korbankeun diri cari keriduan Allah Subhanahu wa taala. Sabab keriduan eta yang bisa menyebabkan ibu mendapatkan keberkahan dari Allah. Mendapatkan sifat rahmannya Allah. Ibu kuningan sifat rahman. Bismillahirrahmanirrahim. Hatus naon? Pengasih dan berarti sifat rahman teh sifat rahim cing naon bedana rahman jeung rahim? Penyayang jeung pengasih naon bedana? Penyayang jeung pengasih beda tuh. Sarua. Sarua beda. Pengasih jeung penyayang. Asihan, sayangan. Benten teu? Benten. Katana ge geus benten, maknana benten. Ari sifat Rahman mah sifat asihnya Allah itu hanya diberikan di dunia. Baik orang kafir, orang mukmin, orang yang suka sholat, orang yang tidak suka sholat, orang yang suka membukakan aurat, orang yang suka menutup aurat, kenging sifat Rahman Allah. Lamun jalmi nu tara salat teu kenging rahman Allah geus cilaka. Mati tadi dinya diadab ku Allah, tapi Allah ngagungan sifat Rahman, sifat kasihnya Allah. Bedanya naon? Jalmi nu sok salat, jalmi nu tara, jalmi nu ibadah jeung jalmi nu tara, bedanya keberkahannya. Orang yang tidak suka ibadah tapi dikasih Rahman, namun dilebetna istijro teh disumpun ku Allah. Kok tah nikmati kaula tapi wayahna moal aya berkahna. Capek jeung capek we kitu. Tah teh aya berkah. Tapi jalmi yang diberikan Rahman dengan penuh keberkahan itu yang akan memberikan kesenangan dunia dan akhirat. Kan kuncinya ridho berkah Allah. Maka dalam hadis ketika ibu ingin mendapatkan keriduan yang penuh keberkahan dari Allah, salah satunya ada 3 kuncinya. 3 kuncinya kata hadis. Yang pertama dalam hadis anta budahu wala tusriku bihi say'an. Satu catat ibu. Beribadahlah kepada Allah, jangan musyrik. Nah, kuncinya itu. Beribadahlah kepada Allah, jangan musyrik. Tadi telah dijelaskan musyrik tajali maupun khafi. Ibadahna kan orang di pareta teh ibadah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Surat mana itu? Surat Az-Zariyat ayat 50 genep cek dirinya surat Az-Zariyat. Allah tidak menciptakan manusia atau jin dan manusia kecuali untuk beribadah. Maka aya muncul surat Al-Jin, sok baca surat Al-Jin ini. Dibaca ku ibu teh. Dibaca ternyata didinya tentang bagaimana ibadahnya kaum ataupun makhluk jin. Jin ge sami ibadah. Ngan nabina saha? Rasulullah sami. Karena zamannya dulu zaman dibawa oleh Rasulullah. Dari dege aya ngupingkeun berenangkan urang teu ketinggalan jin teh. Aya. Ketika sholat ngikut sholat, apalagi di masjid. Itu pasti karena tempatnya ibadah sama jin juga di masjid. Ngan sifatna ghaib. Jin kawin seperti ibu. Punya anak seperti ibu. Bercerai sarua berenang. Sama kehidupannya. Makanya nanti yang dihisab itu di akhirat itu jin sama manusia. Engke mah urang bakal ningali lamun lebat ka surga oke yeuh jin teh bara maneh kitu. Ayeuna dalam dunia teu tiasa ningali termasuk simkuring. Ngan aya sebagian orang yang bisa melihat. Simkuring alhamdulillah teu tiasa ningali.
Kabayang mun tiasa ningali riweuh. Sabab aya rerencangan simkuring, rerencangan pasantren. Di payun mungkin ku Allah dibukakeun batina indra keenam teh. Atanapi bahasa ieu nama indigo. Dibukakeun pulang mayana ka ditu ka Jawa, ka Klaten. Naik kareta, dina kareta teh ngingilu ngobrol cina teh ngilu. Sare teu bisa sare diajak ngobrol wae. Geus bersahabat. Ngan manehna teu kuat dari akhirna minta ka pun guru dihilangkeun disareatan ku pun guru. Alhamdulillah ayeuna mah cager, tenang. Da ieu gitu. Simkuring di Panghegar gaduh siswa binaan kelas 4 SD daerah Panghegar Gede Bage. Sok diuruk tiap hari Minggu simkuring ngaos. Setiap ngaos manehna ngomong sorangan. Terus diajar sholat, Pak Ustadz aya yang gini katanya ke Pak Ustadz. Tapi tak apa. Cuman pas beres ngaos ngobrol sareng ibuna mau nyarios. Ternyata punya indigo. Justru ibuna takut. Ayeuna nu jadi syariatan ka Banten. Apun guru atau si syariatan tapi teu acan aya ijabah ti Allah. Ayeuna nuju ka Banten. Da teu tenang ibuna, orang tuana teu tenang. Setiap perjalanan kana mobil ningali mobil nu kieu di tol teh. Ya berarti jin bener makhluk Allah keneh. Ngan aya sisi positifna, aya sisi negatifna. Sisi positifna lamun budak ieu kuat, biasanya perempuan itu gampang pingsan kalau indigo itu. Gampang pingsan karena takut. Tapi lamun kuat ieu sae ceuk abdi teh. Kanggo naon? Kanggo ngabantos nyareatan ngubaran jalmi-jalmi anu nikah butuh. Namun ibuna tetap kasieun, da kadang sok ngobrol sorangan katinggalina mun ku ibuna. Ditinggalkeun teh asa teu jongjoan. Karena sieun ka mana diajak ulin ka mana. Tah eta seperti kitu Allah membukakan mata batinnya disebutnya mukasafah untuk jin. Kalau setan tidak bisa dilihat. Kalau malaikat tidak bisa dilihat kecuali engke ibu nuju sakaratul maut nembe apa tah malaikat Ijril teh kitu geuningan. Datangna malaikat Ijril teh kitu. Lamun mah urang rajin ibadah, kasep, tampan, rupawannya bagus, ketika mencabut nyawa bersahabat dengan kita kalau kitanya baik. Tapi kalau kitanya orang jahat, orang yang suka berbuat maksiat, datangnya menakutkan, maksa nyabut ruh di dalam jiwa kita. Tanam pengke uninga malaikat Ijril teh juga kitu. Ayeuna mah malaikat dacan waktuna. Kayak malaikat Munkar Nakir teh juga kumaha ketika ibu masuk alam kubur. Malaikat Malik teh juga kumaha lamun asup neraka naudzubillah min dari malaikat Ridwan teh juga kumaha lamun ibu masuk surga. Itu bakal kuning. Ayeuna mah moal di dunia dihalangan ku Allah. Setan, malaikat teu tiasa ditingali makhluk gaib. Ai jurig aya teh ibu. Jurig teh bujurna ibik. Jurig teu aya. Da makhluk Allah mah berjin, setan, malaikat, atanapi iblis rajana setan, urang manusia, hewan dan tumbuhan. Mungkin eta mah golongan tina jin yang merupakan anu tos pupus atanapi didramatisir ku film-film horor di Indonesia. Aya si pocong, aya sundel bolong, aya kuntil anak jeung sajabana. Di luar negeri mah kan aya zombie, aya Dracula, aya vampir tuh apalan mah ejar. Eta mah cuman dramatisir film ibu gitunya. Di Indonesia mah seueur pisan jurig teh tapi teteh telebet lamun ditinggal tina kacamata agama mah teu aya kecuali jin, setan, malaikat atanapi iblis. Hiji eta kade pepeujeun ibadah sing leres ulah musik ka Allah lamun hoyong kenging kariduan tur kaberkahan ti Allah. Eta kuncina. Ibadahna salat tukul seueur ibadah teh. Makdok wer makdok. Ibadah anu langsung ke Allah, ibadah anu teu langsung ke Allah.
Anu kadua sa Rasulullah wa anta tasimu bihablillahi jami'a wala tafarraqu. Orang yang ingin mendapatkan keriduan Allah, seringlah dia menjaga persaudaraan, tali agama Allah. Saudara kita seagama, ukhuwah Islamiyah. Saudara kita sesama manusia, ukhuwah insaniyah. Saudara kita satu negara, ukhuwah watoniyah. Kita dijaga itu. Belah dia orang sa-GSR ya. Atanapi belah dia di Sablo. Belah dia di rumah tangga orang jeung caroge jeung urang kali kade kedah dijaga. Ulah derdog dar we gelap. Pake trok wae sapu jeung senok jeung garpu jeung piring ting ararat gitu. Gara-gara teu akur rumah tangga naudzubillah min dari kade rumah tangga orang jaga, persaudaraan orang jaga, sabab eta oge secara garis kecil di dalam hubungan kita dengan suami kita, dengan anak kita. Belah dieuna tatangga urang, atanapi di dieu sa GSR diikat ku pangaosan ku salat berjamaah teh pikeun muatan salat silaturahmi sehingga persaudaraan orang kuat. Matak ngami masjid ieu al-ukhuwah teh persaudaraan. Sebab di payun baheulanya sikal bakalna ieu masjid berdiri ku persaudaraan orang warga GSR bisa berdiri masjid. Ayeuna doakeun aya lapang aya dieu. Cenah da seperti itu. Ya teh insyaallah pas aya izin developer tapi biaya diserahkeun ka warga. Doakeun we sing lancar nya sing barokah momoy deuk masjid sing manfaat pikeun anak-anak urang ngalaksanakeun aktivitas termasuk berenang olahraga dan sebagainya nongkrong. Ai piraku aya masjid mah moal ingat kana ibadah gitu nya mal kana ibadah pasti inget oh geus adan dia heula ka masjid heula. Atau alhamdulillah disimpan di masjid. Kanggo sa GSR mangga. Anggo lamun geus janten jaga pelihara, anggo manfaatkeun ku urang sadayana gitu nya. Teu ku urang atuh ku keturunan-keturunan urang gitu nya. Da urang teu apa masalah waktu. Ayeuna nuju diproses ibu urang doakeun ku urang sadayana nya. Mudah-mudahan sing lancar jeung sing barokah tur manfaat. Ta eta jaga persaudaraan persatuan. Terus anu katilu wa antunasihu man walahullahu amarakum nyaeta saling menasehati di dalam perkara yang diperintahkan oleh Allah. Jadi urang teh ulah kumaha urang ulah bahasa Arab nama ulah dayus cicing we urang-urang maneh-maneh cicing mal pipiluan ulah kitu ibu. Aya kewajiban urang anu sifatna saling mengingatkan, saling menasehati. Aya tatanggi urang anu aya dina jalan salah, bener salahna, maka posisina wajib urang dilereskeun. Dasar resna mah parentah agama teh amar ma'ruf nahi mungkar teh kedah berjalan. Ngan ka pusing kuring karaos. Can wantun ngetrokan rumah hayu ka masjid salat berjamaah can wantun. Paling solawatan eling umat eta teh ngemutan simkuring da teu wantun kudu ngetrokan ka bumi mah kudu ngajak anu keur ngobrol hayu ka masjid can wantun simkuring sabab di dinya aya nilai-nilai oge sieun kumaha majarkeun kumaha tapi saena mah ajak saena mah kecuali mungkin ku urang anu tos wau belah dieuna keluarga urang emutan suami urang caroge urang atanapi murang kali urang sok ajak nasehatan bari jeung dicontoh karena sesuatu hal yang sangat berat itu dakwah bil hal itu dakwah dengan contoh bukan dakwah ceramah kieu mah gampang ngobrol mah nganasehatan nyorocos nyarios mah gampang tapi nu sulit itu dakwah bil hal dakwah dengan contoh. Ibu nyontohan murang kali netepan maca Quran niatan dakwah. Lamun gaduh suami ajak atuh murang kali pameget teh ka mana? Ka masjid. Yuna ka masjid bari jeung hayuna. Ulah nitah-nitah unggul ka masjid salat. Ai bapana ngarokok wae di masjid. Tah eta teh lepan. Contohan. Ibuna nu gaduh murang kali istri sok ayeuna urang salat. Contohan ablasna kumaha, wuduna kumaha, amparkeun sajadah berjamaah, ngaos Quran, ngaos Iqra sasarengan. Insyaallah itu yang mudah diterapkan.
ngan implementasina luar biasa, godaanana luar biasa. Itu dakwah bilhaq. Jadi 3 perkara ieu Ibu bisa memberikan arah kita untuk mencari keridhaan dan keberkahan dari Allah. Tadi nu pertama ibadah sing bener, ulah musik ka Allah we campuran musik. Nu kadua menjaga persaudaraan, baik saudara seagama, semanusia ataupun senegara. Yang ketiga, saling menasehati dalam hal perkara yang diperintahkan oleh Allah, termasuk ibadah sholat dan yang lain. Sok saling mengingatkan. Nah, ayat 3 perkara di anu wajib dijauhi ieu. Lamun ieu perkara 3 perkara ieu teu dijauhan, bahkan orang ikut campur di dinya aya, maka moal aya keberkahan sareng karidhoan Allah, nu aya bencinya Allah, bendunya Allah, adabnya Allah. Hiji saur Rasulullah, kila wa qala bahasa. Kila wa qala nyaeta jalmi anu sok nyebar berita yang belum jelas. Lamun bahasana naon? Hok. Hok. Jalmi anu sok nyebarkeun, awas ayeuna usum media sosial. Di grup nge-share, cek heula, klarifikasi heula. Nah, ieu teh leres atanapi bohong. Lamun mah berita bohong disebarkeun ke orang lain tanpa ada klarifikasi, tanpa ada usaha untuk melihat kebenaran atau kebohongannya, maka itu termasuk bagian dari dosa. Lamun masih ragu-ragu tuh kengi di-share. Lamun dia jelas kebenaranana, apalagi ayat-ayat Al-Qur'an geus pasti namanya sok sharekeun. Bikin status dan nilainya saya buat berdakwah. Kade, berita yang bohong, berita fitnah, berita hoax itu termasuk bagian dari hal yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Apalagi di dalamnya ada unsur untuk memfitnah, menjatuhkan orang lain, membuli bahasa Indonesia. Ada yang murah kali ayeuna ibunya di sekolah itu kade luar biasa. Ada istilah membuli, dan membuli itu harus diperhatikan. Karena ada hukumnya sekarang, ada undang-undangnya. Anak sekarang kan beda sama zaman dulu, zaman ibu masih sekolah, zaman ibu masih SD. Budak ayeuna mah kasihung saeutik we teu kaopan. Mata kumaha carana secara psikologi, cara pendidikan anak sekarang beda sama zaman dulu. Kalau zaman dulu mah karaos musim kuring dicabok ku guru teu gede jaka kolot, jasieun ditambahan. Ayeuna mah kan dicarekan ku guru, datang ngadu ka kolot bari jeung ditambahan deui tah. Kolot nan mamuk ngapor ke polisi dan sebagainya. Nah, itu yang tidak dikehendaki. Makanya tadi klarifikasi dulu, benar atau tidaknya. Jangan dengan emosi. Satu itu. Yang kedua, wakasratus su'al. Orang yang banyak bertanya. Jelek cenah banyak bertanya teh dalam arti tidak ada manfaatnya. Kalau ibu nanyakeun ka caroge untuk nilai kebaikan, lain bawel. Eta mah mangga. Ibu naroskeun ka simkuring tentang ilmu, dah hayang apal, eta mah sakedahna kudu bodoh alewo, udah bodoh kato toloyo. Lamun bodoh alewo teh teu apal, nanyakeun teu apal mah ulah cicing wae ke daerah. Kalamun orang banyak bertanya sesuatu hal yang tidak ada manfaatnya, itu dicela sama agama. Enggak boleh. Apalagi banyak ngobrol nyorosos dari jeung teu aya eusina teu kenging. Nu katilu wa idaatal mali, jalma orang yang sering memubadirkan harta, berpoya-poya, tidak ada gunanya. Harta yang diberikan oleh Allah adalah amanat, kedah emut, lamun erek urang ngaluarkeun anu bermanfaat belah dieuna sedekah, zakat, eta mangga. Dalam arti ayatnya hadisnya sanes urang kedah kikir, tapi kedah dermawan, mampu berbagi dengan orang lain di niatan ibadah, apakah itu sedekah ataupun itu zakat. Kada ibunya, bisi ibu ngelola keuangan negara, keuangan ibu rumah tangga, di rumah tangga ibu kedah taruh caroge ibu. Bapak tos zakat teu acan. Sok zakat heula 2,5% kasahakeun ka fakir miskin, ka tatanggi anu ngaberyogikeun sok pasihkeun. Teu kedah ngalangkungan ustad ataupun kiai sapertos zakat fitrah teu kedah.
ibu langsung bapak langsung pasikeun ka jalmi nu berhakna di niatan zakat insyaallah eta ge kenging pahala ti Allah. Jadi ulah ayeuna sabaraha blek 10 juta kadikeun sing ngatur. Teu kitu taros. Lamun ibu ngelola keuangan kade. Kan biasanya sok ibunya nu ngelola keuangan. Ibu apa? Ibu negara katanya. Ngelola keuangan taros terus zakat haji. 2,5% minimalnya itu 5 juta terus masuk ibu sebulan. Keluargana 2,5% berarti tina 1 juta teh 25.000 perak. Lamun 5 juta 125.000. Sesana berarti masih kena seueur 4 juta 875.000. Insyaallah eta bakal berkah 4 juta 800. Sabab ku zakat mal teh pikeun mensucikan jiwa, membersihkan harta. Anu 4 juta 875.000 teh jadi bersih ku syariatna zakat mal atanapi zakat profesi. Taroskeun ibunya komo anu gajina mang 10 juta. Wah eta mah kedah dikeluarkeun. Atuh teu acan nisab zakat, atuh sedekah-sedekah, tah sedekah Jumat, sedekah subuh. Atanapi ibu dongkap ke pangawasan sapertos kieu nyencleng atuh 2.000 tenan naon 2.000 ge asal ikhlas. Nyencleng 200.000 tenan naon asal ikhlas. Lamun teu ikhlasna walaupun besar tidak ada guna dan manfaatnya. Nah eta ibu pangintennya sarasama pembahasan masih kene seueur tapi terus tabuh 5 Lampung bilih ke ayat pertarusan enggak gitu. Intina ibu tina ayat Al-Qur'an tadi surah Al-Baqarah ayat 207 ngajak ka urang sadayana urang kedah mengorbankan diri untuk mencari keridhaan Allah. Jangan merasa luhlah dalam mencari keridhaan Allah, justru harus kita perjuangkan. Salah satunya oleh Rasulullah ditutur dalam sebuah hadis, ada 3 perkara yang bisa mengantarkan kepada keridhaan Allah, ada 3 perkara yang bisa dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. 3 perkara yang mencapai keridhaan Allah apa? 1, beribadah kepada Allah tanpa yang kedua, menjalin persaudaraan. Yang ketiga, saling menasihati yang dibenci. 1, 2, banyak bertanya yang tidak ada manfaatnya. Yang ketiga, menghambur-hamburkan harta. Ibu ngatusnya ngartos mangga amalkeun nya insyaallah urang sasarangan amalkeun hiji hadis hiji Al-Qur'an insyaallah bermanfaat sampai ke akhir. Bila aya pertarosan mangga Bu. Oh iya. Nah, ini pertanyaan yang luar biasa. Dalam maknanya dikatanya. Karena memang yang bisa tahu menilai ibadah kita diridhoi atau tidak memang hakikatnya Allah. Namun dari keridhaan Allah itu muncul ketika ibadah kita diridhoi oleh Allah. Salah satu cirinya tadi kita akan senantiasa mendapatkan keberkahan dari Allah. Cirinya mendapatkan keberkahan, hati merasa tenang, teu banyak pikiran kali itu kadieu. Kemudian mungkin rezeki walaupun sedikit tapi cukup untuk melakukan aktivitas apa. Keluarga kita diberikan kesehatan, itu ciri keberkahan dari Allah. Kemudian suami kita soleh baik gitunya. Kemudian anak kita juga soleh ataupun soleha, maka itu ciri kita diridhoi oleh Allah. Senantiasa Allah memberikan jalan-jalan keluar. Tapi ada yang rajin ibadah, tapi dia diberikan ujian oleh Allah, kesulitan dan kesulitan. Apakah dia tidak diridhoi? Itu salah satu juga jalan ketika Allah memberikan keridhaan melalui ujian. Ingat Ibu, ujian itu tidak hanya yang jelek, yang baik juga ujian. Ibu gaduh caroge ganteng, suami ganteng, soleh, maka itu ujian dari Allah. Ibu gaduh kurang kali soleh atau soleha, ujian dari Allah. Sabab amanat. Ibu gaduh harta seueur, gaduh mobil loba, gaduh motor loba, gaduh harta, itu juga ujian dari Allah. Termasuk ibu dipamparinan musibah
ataupun kesedihan, itu juga ujian dari Allah. Ketika orang yang diridhoi mendapatkan ujian, maka ciri orang yang ridho akan senantiasa bersabar, ikhlas, dan senantiasa berusaha, ujung-ujungnya bertawakal. Mual aral subahan, mualnya nyalah diri, mualnya nyalah Allah, suwadon ka Allah, mual jalmi anu aya keriduan Allah. Makanya di dunia itu tidak lepas dari itu, kesedihan dan kesenangan. Keriduan Allah insya Allah muncul salah sawiosna dina ciri-ciri anu tadi disebutkan. Eta panginten ibunya. Mangga nu sanesna. Nu sanesna cakap. Oh ya, hilap abi aya sakedik nih. Sekarang lagi muncul rame ibunya. Sebenarnya udah lama. Bahkan dulu pernah ditaruskeun ku jamaah, abi masih ingat. Ada penyakit ain. Sekarang itu lagi muncul lagi di medsos, penyakit ain. Sehingga anak-anak banyak bertanya, "Pak, penyakit ain itu apa?" Memang dalam sebuah hadis di akhir zaman akan bermunculan. Salah satunya disebut penyakit ain. Penyakit ain itu adalah pandangan. Ain itu kan mata. Pandangan terhadap kenikmatan seseorang, kemudian ada nilai-nilai rasa iri. Rasa iri tersebut bisa memunculkan sifat hasud, orang yang tidak suka. Hasudnya bisa yang sifatnya halus, kayak santet dan sebagainya. Hanya kada hati-hati. Kawas kamari di mana di grup aya nyuri punten naon teh. Nyuri. Ada eta teh ini sok araneh gitu jalma teh nya dikeun naon tah dikeun ngilmu dikeun naon. Nah, itu penyakit ain itu ditimbulkan di mana? Mungkin sekarang kan zamannya sosial, kita di status memperlihatkan kenikmatan kita di posting, orang lain lihat, merenang merasa iri, timbul rasa iri, dengki, kadituna sifat hasud, maka itu disebut penyakit ain, penyakit akhir zaman. Makanya cek abg kade ibu pilih ayeuna sering memposting suatu status diniatan berdakwah kita hati-hati. Terkecuali anu dagang makan itu karena di sana jurusnya gitu nya, memposting dagangan cilok dan sebagainya gitu. Itu panginten ibunya. Saya ditarusin deui. Cekap amang apa? Di posting itu Bu. Pokoknya Bu, penyakit ain itu ketika memandang melihat seseorang kemudian ada sifat iri, dengki. Kalau mungkin ucapan Masya Allah karena takjub itu beda lagi sanes. Karena takjub bahkan termotivasi, hoyong gaduh kuta seperti kieu teh bager budak teh eta mah sanes. Ai penyakit ain mah sanes Masya Allah, wah ya budak kieu kudu di kumaha-kumaha teh eta berarti aya niat jahat, iri, dengki timbul tina pandangan mata gitu. Eta penyakit ain. Coba digali di medsos sekarang lagi rame-ramenya tentang penyakit ain. Itu salah satunya ciri penyakit akhir zaman. Walaupun sudah lama gitu ya, sifat-sifat tersebut. Sekarang lebih ke modern. Kalau zaman dulu mah santet dan seperti itu tuh sudah tidak asing lagi. Karena melihat seseorang sukses, kita merasa iri, timbul iri dengki, naudzubillah min dzalik. Orang dah jeung paribasana ari rezeki mah mal pahili gitu nya. Bahkan orang kedah termotivasi ketika melihat orang lain sukses, oh batur ge sukses berarti orangnya biasa. Ulah nyebabkeun jadi ngaruksak karena kesuksesan orang lain atau sifat iri, dengki, hasud. Ari iri, dengki mah perasaannya Ibu tidak suka, kalau hasud sudah zolimnya. Zolim dalam bentuk meruksak kesuksesan orang lain. Eta penyakit hatinya nih, berarti orang kedah memperdalam ilmu tasawuf, ilmu akhlak. Atau sekapnya alhamdulillah Ibu sadayana panginten dina pertemuan urang dina dinten Sabtu kahiji di bulan Agustus antanapi kaping 18 Muharram. Urang sadayana tadi tos ngabahas berkaitan dengan ilmu, baik ilmu tafsirnya tadi, ilmu akidahnya, ilmu akhlaknya. Mudah-mudahan senantiasa kita bisa istiqomah untuk mengamalkan apa yang
diperintahkan oleh Allah melalui ayat-ayatnya ataupun melalui hadis yang dikeluarkan oleh Rasulullah, sehingga kita bisa lurus ada di jalan yang benar dan senantiasa istiqomah dalam melakukan amaliyah kebaikan. Mari kita sama-sama berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, mungkin terkhusus buat orang-orang yang lagi sakit, yaitu Baik masih sakit, kemudian Mama Tiara dan istri Padani sawer Dedama menuju Dedama, mudah-mudahan sehingga sehat walafiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Atanapi segala rupi anu diuji dicoba ka urang sadayana, urang senantiasa ikhlas, sabar sareng penuh keberkahan ti Allah Subhanahu wa taala. Segala pamaksadan para ibu sadayana aya dina pangijabahna Allah, aya dina karidwan Allah, sehingga timbul keberkahan ti Allah Subhanahu wa taala. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakal syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultani. Allahumma zamana zamana ma'luman wa tafarruqan ba'dahu masman. Allahumma ighfir lana dhunubana wa li walidayna warhamhuma kama rabbayana shighara. Allahumma hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi habli minas sholihin, Rabbi habli minas sholihin, Rabbi habli minas sholihin, Rabbi habli min ladunka dzurriyyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. As'alukal ijabah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfir lana wa li walidina amin. Alhamdulillah. Sakit kapi hatur hapunten kasuhun bidaya cariosana pondok mantap nyogok panjang mantap juga bila taufik wal hidayah wa ridha inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi